Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sarang wajib fi haqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala nawan as-sama'u sifat sama wal basaru sarang sifat basar. Sama hartosna nguping wal basaru hartosna ningali. Wahuma sarang ari ieu sifat sama basar eta sifatani dua sifat qadimatani anu qadim duanana qaimatani anu tumetep duanana bizatihi ta'ala dina zat Allah ta'ala yan kasyifu anu kabuka bihima ku dua itu sifat naon al mawjudu perkara anu maujud. Wadiduhuma sareng ari lalawanan sifat sama basar eta as-somamu somam hartosna torek wal ama sareng ama hartosna lolong. Wa dalilu sareng ari dalilna ala zalika kana yen Allah kasifatan ku sifat sama basar eta qauluhu ta'ala dauhan Allah ta'ala wa huwas samiul basir. Wa sareng ari Allah eta as-sami'u anu ngadangu al-basiru anu ningali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu fi haqqi ta'ala as-sama' wal basar wa huma sifatani qadimatani qaimatani bizati ta'ala. Maksudna ieu kaul nyata wajib akli dina hakna Allah ta'ala kasifatan ku sifat sama jeung basar. Anu qadim duanana anu tumetep duanana dina zatna Allah subhanahu wa ta'ala. Anu ku eta sifat sama jeung basar narima kabuka sakabeh maujudat boh anu mungkinul wujud atau anu wajibul wujud. Penjelasan wajib akli jeung pandangan hukum syara terhadap sama basarna Allah nya kitu deui lapad hak jeung lapad ta'ala eta sami sapertos anu dipayun pembahasanana. Wajib dima'rifatkeun mukhalafahna ningali sareng ngadanguna Allah jeung makhluk. Jadi beda antawis ningali jeung ngupingna Allah jeung makhluk. Teu aya titik samana ningali jeung ngadanguna makhluk. Data-data mukhalafahna diantarana nomor kahiji ngadangu jeung ningalina makhluk ku ceuli jeung ku panon. Ari ngadangu jeung ningalina Allah lain ku cepil lain ku soca tapi wungkul ku sifat sama sareng basarna. Nomor kedua ngadangu na makhluk kana sora ningalina makhluk kana mubsarat kanu bisa ditempok ku panon. Sedangkan ningalina Allah kana sakur maujudat. Sora atawa lain sora. Mubsarat atawa lain mubsarat. Hissi atawa akli. Zahir atawa batin. Mungkinul wujud atawa wajibul wujud. Sehingga sama jeung basarna Allah keuna kana zat Allah jeung kana sifatna Allah. Kalawan catatan inkisyafna terbukana maujudat ku Allah ladang sama eta lain ladang inkisyaf lain ladang inkisyaf ku basar. Nomor katilu pangdangu jeung paningali makhluk bisa kahalangan jeung bisa dihalangan. Sama jeung basarna Allah teu bisa kahalangan jeung teu bisa dihalangan. Geuning aya basa panon jalma dihalangan teu bisa ningali Allah di dunya jeung aya basa hate jalma kahalangan ku dosana teu aya rasa ditingali ku Allah. Eta kaayaan lain Allah nu kahalangan tapi makhluk nu kahalangan jeung dihalangan ku dirina. Nomor kaopat sara seueur-seueur deui data mukhalafah anu lian saperti nu geus dicaritakeun. Salajengna ta'alluqna sifat sama jeung basar nyaeta ta'alluq ifadah. Patali
gunana sifat sama jeung basor eta ta'aluk inkisyaf. Hartina paragi ngabukakeun kana sakabeh maujudat kana sakur nu aya. Bahwa wajibul wujud atawa mumkinul wujud kabeh kabuka ku sama jeung basorna Allah, teu aya hiji oge nu kahalangan jeung moal bisa aya nu ngahalangan. Salajengna aya ta'aluk ta'diyah. Tadi hiji ta'aluk ifadah. Nomor kedua aya ta'aluk ta'diyah. Kontakna sasaran sama jeung basor eta kana maujudat sakur barang anu aya. Henteu ta'aluk kana muhalul wujud. Salajengna aya nu disebut ta'aluk maratib. Tingkatan ta'aluk sama basor eta aya 3 tingkatan. Nomor kahiji ta'aluk tanjizi qadim. Sama basor Allah kontak ti qadimula. Geus prak ngadangu jeung ningalikeun ti qadimula. Nyata kana zat jeung sifat Allah. Nomor kedua suluhi qadim. Lulus ti qadimula pikeun ngadangukeun jeung ningalikeun ka makhluk nu can aya. Nomor katilu tanjizi hadis. Anyar kontakna ka makhluk dina keur aya. Salajengna ilmu sama jeung basor ta'aluk ifadahna sami pada inkisyaf. Tingkatan mukminin dina ngamarifatkeun kana sama basorna Allah eta kabagi 3 tingkatan. Tingkatan kahiji mukminin ngamarifatkeun kana sama basorna Allah bari malaweung teu asa kadangu jeung teu asa katingali ku Allah ngaranna mukminin ghafilin atawa mukminin mahjubin. Hartosna teh mukminin anu poho kahalangan iman ka Allahna, kakembang ku makhlukna. Tingkatan kedua aya nu disebut mukmin anu yakin. Nyata mukmin anu ngamarifatkeun kana sama basorna Allah serta ngabukaan rasa didangu jeung ditingali ku Allah. Teu kakayembeng ku ladang panempo panona jeung teu kakayembeng ku ladang pangdenge ceulina. Kasingraikeun ku ainul basirahna. Ku rasa anu bijil tina panon atina. Rasa ditingali jeung diteuteub ku Allah. Ngaranna maqam muraqabah. Imana ilmul yaqin, martabatna arifin. Tingkatan katilu iman haqiqatul haqiqat. Nu teu bisa kaukur ku catur, teu kaukur ku caritaan. Marifat ka Allah kalayan adek nyata iman para anbiya jeung mursalin. Salajengna wadidduhuma as-somam wal umyu. Maksudna ieu kaul nyata ari lalawanana ngadangu jeung ningali eta teh torek jeung lolong. As-somam torek wal umyu sareng lolong. Musannif nerangkeun lalawanan sama basor. Maksudna wajib dima'rifatkeun mustahilna Allah kasifatan ku torek jeung lolong. Anu dimaksud ku somam di dieu nyaeta nomor kahiji ada musam'i, artina teu ngadangu sama sekali. Nomor kedua ngadangu tapi ku cepil. Nomor katilu ngadangu tapi hawar-hawar. Nomor kaopat ngadangu tapi kana suara wungkul. Nah, sadayana anu disebutan eta kaasup kana as-somam, sadayana mustahil ayana di Allah. Salajengna anu dimaksud ku al-umyu di dieu di sifat basor. Nomor kahiji sama sekali pangeran teu ningali. Nomor kedua ningali pangeran ku soca atawa ku alat. Nomor katilu pangeran socaan teu ningali. Nomor kaopat pangeran ningali kana rupa wungkul. Nomor kalima paningali pangeran kahalangan. Nah, sadayana kaasup kana didul basor. Sadayana mustahil ayana di Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu ala zalika qauluhu ta'ala wa huwa samiul basir. Pembagian dalil
kana akli jeung nakli, kana ijmali jeung tafsili, nya kitu deui bedana dalil jeung ta'rif eta parantos diterangkeun ti payun. Dupi dalil anu ieu kaasup kana dalil nakli nyata dalil anu dinukil aya di dina Al-Qur'an. Musannif ngadatangkeun dalil tina wujud nepi ka sifat hayat kalayan make dalil akli. Tina sifat sama nepi ka sifat kalam make dalil nakli. Dalil anu aya tina Al-Qur'an atawa hadis. Sabab manusia geus iman nepi ka sifat hayat. Eta hartina geus ngimankeun kana sifat kamal, jalal jeung qahar. Mahi pikeun ma'rifat ka Allah. Ma'rifat kana keagungan Allah. Ma'rifat kana qaharna Allah. Anu pasti geus iman kana dawuhan Allah. Anu matak dibere dalil nakli. Sedangkan lamun acan ma'rifat kana sifat hayatna can puguh narima kana Al-Qur'ana. Nu matak dibere dalil akli. Ari dalil nakli anu ieu nuduhkeun kana asma'na Allah. Nuduhkeun kana zat anu kasifatan ku sama jeung basar. Sedangkan mudallal anu didalilan wajib ayana sama jeung basar di Allah. Margina talazum antara zat anu kasifatan ku hiji sifat kana ayana sifat. Wa huwas samiul basir. Jeung ari Allah eta anu nguping jeung anu ningali. Wa yajibu fi haqqi ta'ala al-kalam wa hiya sifatun qaimatun bi dzati ta'ala wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.